informasi yaitu ya penghimpunan dana bikin persiapan haul minggu katilu kamari menang 75.800.000. Alhamdulillahirobbil alamin. Urang teh aya acara naon, urang mah dina hawalan teh ya hanya ruruba urang teh tawasulan kemudian beres dahar segitu doang. Menjang persiapan dar berkat ya. Lantaran urang ku Gusti Allah titah ieu teh ya ibadah. Aya na urang teh ya dijieuna jang ibadah ka Allah Subhanahu wa ma khalaqatul insa wal jinna illa liya'budun. Wa ma khalaqtu ieu ku Allah dijieuna manusia jin jang ibadah. Dideuleuk wari Haji Pendi. Ieu ibadahna aya salat, ibadahna aya ngaji ngan aya susuitan karangda. Tah. Ibadah lain eta. Aya ngoplos karungan. Wajib. Aya main selotan. Main kelot. Tuh masya Allah berarti kan tesesuai kejeng wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Taekeun ku ari ku urang ka kelas kiai kiai fudoli. Ayo titah ibadah ka Gusti Allah atuh puguh. Ngaji mabuguh. Salat ulah ditanya megahan atuh nu mantak disebut kiai ge megahan ngaji. Ngan wayah aya nu ngaji teh ya rada rangda herang mah pan eta aya ngalirikan ge pudoli ge. Langgaran manehna. Tuh. Duh berarti kan tetep be teu nyampe datang kana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya ta sanajan kelas kiai ge. Ya Allah. Hayuh kelas abuya pasti aya kene. Duh ulah kelas abuya, kelas aulia terus sampai kelas para ambiya. Ya Allah ketika Allah nyaritakeun wa basyiril ladzina amanu innalahum qadama sidqin inda rabbihim. Masya Allah prab dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala ketika Allah ngomongkeun ya ibadi innama khalaqtum bil ubudiyah. Wahai para hamba-hamba kaula Haji Pendi Kiai Budoli Haji Rusli, ya ibadi, wahai hamba-hamba kaula, innama khalaqtum bil ubudiyah, dijieuna anjeun teh jang ibadah. Masya Allah. Innama khalaqtum bil ubudiyah. Hai para petani, hai para pedagang, para pembisnis, rakyat biasa, para pejabat, dimulai pejabat tingkat rendah sampai tertinggi. Innama khalaqtum bil ubudiyah. Dijieuna anjeun teh jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala.
Masya Allah, mantakan ku Allah dihimbau seluruh makhluk-makhluk pahatu li ma'budi, pahatu itu tia li ubudiyati, segeralah beribadah. Gusti nu agung, begitu dibukakan asli nah hakikat perintah ibadah ti Gusti Allah, palam yabqa li ahadin hissun wala harkatun min hauli zalikal maqam, eueuh nu mampu saurang pun manusia jin nyeklan kana maqam ubudiyah nu diparentah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jol Haji Pendi, Gusti nu agung nu mantak disebut BF ge tukang ngaloco nya na. Hayu. Ubudiyah di pelebah mana? Palam yabqa li ahadin hissun wala harkatun min hauli zalikal maqam, eueuh nu mampu saurang pun hissun wala harkatun, waragad manusia pergerakan-pergerakan min hauli zalikal maqam, nyicikan maqam ubudiyah anu sesuai jeung perintah Allah Subhanahu wa taala. Gusti nu agung jol Kiai Fudoli, ayo undangan hese kiai-kiai abuya-abuya nyekelan makom eta teh teu bisa. Masya Allah, hei ulah kelasan biasa hatal aulia, hai ulah kelasan para wali hatal ambia, tekuatin nyekal makom etatnya illa Muhammadan, kecuali junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyekalan makom ma'budiyah. Duh Masya Allah, hatta al-Khalil Kangjeng Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tekuatin nyekalan makom ma'budiyah. Seorang-orang acan dimulai manusia pertama Nabi Allah Adam sampai manusia terakhir, nu mampu nyeklan makom ma'budiyah iwalti junjunan Kangjeng Nabi Muhammad. Pahadal kodamu asidku allatilahu, itulah makom sidik anu Allah ngejelaskan, wa basyiril ladzina amanu innalahum qadama sidqin inda rabbihim. Masya Allah, maka engke bakal ngabring jelema berangkat menuju Kangjeng Nabi Allah Adam Abul Basar awal, menta tulung Gusti Adam anjen Abul Basar awal, ieuh kami teh tulungan lantaran ieu pan teu puguh, apa ieu teh salamat, apa henteu pisorgaeun, apa pinarakaeun, coba atuh ieu teh ieu pangtulunganeun keur nyegruk Nabi Adam na keur ceuri. Nabi Adam 45 atuh engke na cek ibu dari komo Haji Pendi ka ditu ceurik nyegruk. Boro-boro kaula mikiran anjeun, wahai anak ing ieu bapak ge nyaho salamat nyaho henteu, isin ka Gusti Allah baheula ieu teh geus ngalanggar di sorga, datang ka ditaranjangan pan marita, datang ka diusir di sorga teh terus bae datang ka alam dunia, coba los ka ditu kana Abul Basar sani berangkat ngabring ka Kangjeng Nabi Enoh sarua keur ceuri. Masya Allah, ngabogaan masa kelam baheulana aya terus ieu di karangan para nabi sampai datang ke junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakarakan Kangjeng Rasul di jeta
tampil lantaran geus nyampekana qodama sidkin inda rabbihim. Masya Allah, betapa untungna urang dijadikan umat junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bi urang diberi cinta ka junjunan. Karak dibagikan plek ka para anbiya wal mursalin, brek ka para aulia aulia usolihin, dibagikan syafaat-syafaat teh terus. Tah ieulah maqam syafaatul uzma, maqam mahmud anu sangat luar biasa tertinggi. Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beuh, masyaallah, mantak. Ieulah ilmul anbiya wa ilmul aulia yeuteuk bedi bere ku Allah. Cacak lamun eueuh ilmul anbiya wa ilmul aulia, ieu bakal pareum agama kabeh. Rahasia kanabian ieu terus dibikin ka para wali Allah. Ieu rahasia anu hese ge rahasia kanabian ku Allah dibikin ka para wali-wali Allah. Mun geus mingping eueuh dihina wali Allah atau mingping pareum agama. Mantak urang mah alhamdulillah masih dibere cinta ka para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Geus bae ta urang mah yeuh hiuh urang kembangkeun kacintaan. Ya Allah, kalau pengen ngomong cinta kula ge ka wali. Terus bae mantakan kula ngayakeun yugi yuh jarah-jarah oreng jarona bisnis aja bae. Nyari kauntungan. Ih, segala lumayan pud ya. Ya Allah, Gusti nu agung. Tuh. Lamun urang geus teu percaya kana kaelmuan para wali, atuh endek kumaha percaya kana kaelmuan para kiai-kiai. Lamun geus teu percaya kana kaelmuan para kiai, atuh komo ka kaelmuan para ustad, atuh komo ka Haji Pendi mah paling unggul deh. Ya Allah, tuh orang bayi ku kieu bayi ku ngadengekeun ngaji bayi, wah masya Allah, sabarna mah geus modal pisorgaan geus aya. Ih, modal doang tinggal ngembangkeun kan, aya nu untung aya nu rugi. Haji Pendi ngaji, Kiai Pudoli ngaji, ngan Kiai Pudoli mah mawa kitab Haji Pendi mah henteu. Kemudian Kiai Pudoli mah nyoret ieu nulis utawi, sedengkeun hiji utawi bakal diberena 70 bidadari. Eta nyieun utawi doang, mantak kan atuh nu ngaji nu teu nyieun utawi moal kuatkeun ngalawan kiai, ngalawan ustad, ngalawan santri anu nyieunan utawi. Sakala bari ngantuk kumaha? Mantak kan ngaji pendek mangis bae nyieunan buleut bae utawi. Tuh, masyaallah, anugerah lain leutik-leutik anugerah. Kiai pan kula mah teu pernah masantren ya. Laju ngan kulama nele doang nelekeun be resep ka santri, sok mere rokok mere duit ka santri. Tah engke utawi nu santri nu dibere bidadari teh ya babagi jeung nu mere duit. Nah, tuh batakan urang boga aya santri teh bere duit, engke bebeja ke akhirat bagi aingnya gitu eta ye. Haji Pendi moal kabagian mual atuh kumaha boro-boro mere nu santri dicokotan ku jama. Masya Allah, Gusti nu agung. Tah, Haji Rusdi nonongtun ieu teh ya, Haji Rusdi nonongtun Khalid. Khalid di ka mana eta? Di ka pasar. Ieu Khalid ku aing deuk dijual. Tah. Abid maksudna mah
pan ngaran abdi teh bisa dijual belikeun. Ditutungtun be ku Haji Rusdi dibawa ka pasar. Kapangi jeung Haji Pendi jadi jalan. Cak Haji Pendi teh ji. Ja eta mah si Khalid tia abid boga aing ngan ku aing geus diperdekakeun. Berarti kan eta teh si Khalid geus merdeka, tata dina boga aing ku aing geus diperdekakeun. Atuh kunaon ku ari ditutungtun kurus dideuk dijual ka pasar. Tah, duli deh. Akhirna pancak Haji Pendi ieu teu beres kos kieu mah. Aya perampasan hak berarti kan. Ngaran-ngaran geus merdeka atuh kunaon deuk dijual teu meunang ari geus merdeka mah dijual. Tah. Akhirna kan didabrak ku Haji Pendi. Ye, cak Haji Rusdi teh nu mantak wae deuk dijual ge ieu boga aing. Kajentin ku gua mah geus sia mah pen hayang menang komisi meureunanan. Marah lah Haji Pendi. Nyingkring bae datang ka kehakiman, lapor juragan hakim. Aya naon? Eta abid nu ngaran Khalid nu kuari aya di tangan Haji Rusdi ieu boga kaula ngan geus diperdekakeun ku kaula. Atuh kunaon eta Haji Rusdi marean bae jual-jual bae. Tuh kula boga saksi ieu teh Haji Sahman. Tah, di mana-mana boga saksi hiji berarti ieu kudu ditambal ku sumpah. Saudara Haji Supendi saya. Karena saudara saksinya cuma satu doang, berani kagak sumpah. Wah, cak Haji Pendi atuh wani demi Allah bahwa eta Khalid adalah abid kaula ngan kukula geus diperdekakeun. Tuh lamun kajadian seperti itu kumaha, walau kana biadihi gulamun pakola rojulun kana li wa aktaktuhu laju wahalapa ma'a sahidin. Haji Pendi wani sumpah lantaran saksi nangan hiji pal majhab intiza'uh wa basiruhuron. Menurut kaol majhab eta Khalid anu kuari di tangan Haji Rusdi mesti tercabut di tangan Khalid, di tangan Haji Rusdi, kemudian wa masiruhuron jadi merdeka. Geus berarti cak urang mah Haji Rusdi eleh ku Haji Pendi. Tuh, ku ari Haji Pendi menang berarti kan. Ngaroko be Haji Pendi. Mantep ye. Yeah. Aing menang cek ngene. Anak saha eta Haji Pendi? Anak Ibrahim. Diumumkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Henteu. Nu maotna bapana Ibrahim. Ibrahim nu maotna ieu teh berarti Ibrahim maot ninggalkeun anak tilu, hiji Supendi, aya beepan. Nomor kaduana Dadang, adina Haji Pendi ta Dadang. Nomor katiluna Sarbi. Tukang es dah ya. Jadi Ibrahim ninggalkeun anak tilu. Tah. Kunaon prak beleumpang ka sawah Haji Rusdi keur maculan sawah. Ieu dipager segala kaget Haji Pendi. Ja eta mah pan boga bapa aing.
kunaon dipaculan, kunaon ieu teh ieu dipager. Didabrak kan ku Haji Pendi. Hei Rusdi, geus seubeu hirup tanaon sia. Tang geus mulai kan. Ji. Pan ngomong seubeu hirup. Sia merenanan dikirim ku engka kuburan sampe bareng abe bareng jeung bapa sia. Wah, geus mulai kan pabereum-bereum. Ye. Nu mantak aing ngomong seubeu hirup ge pan ieu sawah bapa aing. Atuh kunaon ku sia maen paculan bae maen bae pager bae. Je. Pen. Edan ge eling heula. Geus mulai edan ge eling heula. Nu mantak ku aing ieu dipaculan, nu mantak ku aing ieu dipager, ieu tia sawah boga almarhum bapa aing Umar. Geus berarti kan ngawaris ka aing. Tah mantakan dihirup tatanya. Bapa siate ya Umar ngan ngagarap doang. Tatanya hirup mah ngagarap doang bapa sia mah Umar teh ya rakbe atuh berarti lamun bapa sia geus teteh ya maot atuh eta mah hak milik bapa aing. Kuari bapa aing geus eueuh berarti kan kawaris ku aing. Atuh kunaon andahan dia dicekelan be. Ih aing mah eueuh teh eueuh pona mah aing mah eueuh urusan jaka jerus nih. Nu jelas ieu adalah sawah ti babaheula digaweana ku bapa aing. Berarti boga aing. Yeuh, dipantogeun ku aing sia di. Tuh, dordar kan akhirna. Cak Haji Rusdi ieu sawah teh boga bapa. Nah, berarti bapa teh aya teh turun ka nyana. Haji Pendi geus ngaku bahwa ieu teh Haji teh ieu sawah boga bapa aing Ibrahim adapun Umar mah ngan ngagarap doang bapana Haji Rusdi. Tuh. Ribut luar biasa. Akhirna dibawa ka kehakiman. Satilu-tiluna kan ieu Haji Pendi jeung adina Dadang ke jeung Sarbi tiluan datang. Tanya ku hakim Pendi ieu ngaku sawah teh ya boga bapa maneh boga saksi atawa henteu aya kim tuh Haji Sahmad. Haji Sahmad eta teh ya saksi kaula nyana nyahuan bahwa eta sawah tia boga bapa kaula Ibrahim adapun Umar ngan ngagarap doa atau kuari kunaon ku Haji Rusdi anak Umar panggil kan iya teh Haji Paya ya Haji Samad cak Haji Samad deukim kula nyaksian bahwa eta mah boga Bang Ibrahim tah tanyakeun ya was berarti di mana-mana saksi nangan hiji ieu berarti kan kudu sumpah. Berarti kan Haji Pendi kudu sumpah, Dadang kudu sumpah, Sarbi kudu sumpah. Tuh. Ikan saurang-saurang. Panggil Dadang, cak Dadang teh hakim. Kaula siap sumpah demi Allah bahwa ieu sawah anu digarap ku Haji Rusdi adalah boga bapa kula. Berarti kuari kawaris ku ahli warisna. Tuh. Tek. Berarti kan ieu Dadang daekeun sumpah. Sawahna aya tilu kotak. Sawahna aya tilu kotak. Tah di mana si Dadang ieu teh sumpah nu sakotak bikin ka Dadang tek tah Haji Pendi encan meunang encan kunaon encan sumpah encan cak Haji Pendi teh ka adina Dadang aing menta eta beulan babagian usia is teu bisa embung eta urusan sia ka ditu tek be urusan kakak ka ditu kudu gawe ka nanaon ge heulanan ulah hayang ngeunahna doang hirup teh ya ari digawe embung ari ngeunah hayang pan pihnakeun kos kitu ka
atuh kakak ka ditu. Tah. Mantakan walawida'at warasatun malan lim warasihim wa aqamu sahidan wa halapa mahu ba'duhum akhadha nasibahu wa halapa ba'duhum mahu ba'duhum iya dadang teh sumpah akhadha nasibah cokot sakotat wala yusariku fi henteu meunang ieu babarengan jeung duduluran anu lain henteu geus beset sakotak boga sorangan. Engke Haji Pendi lamun hayang datang ka hakim ka ditu. Pan aya dua kotak deui tah, mun hayang nyana sumpah di ditu engke sumpah bikeun ka Haji Pendi sakotak. Engke ieu teh ieu sarbi datang bikeun di sakotak. Talamun Haji Pendi teu sumpah ka ditu teh ya hayang nyokot nu dadang dong teu meunang wala yusariku pi. Masyaallah mantakan tuh kuari cak Haji Pendi aing mambung sumpah beusi ngabaleduk beuteung beusi kawalat aing mah embungeun embung sumpah teu ka mamana padahal mah aya Haji Pendi teh dideuleu dipariksa otakna normal keneh henteu edan henteu teg be samet doang lah ya atau normal kini ngan embung pen atau itu hak si atuh itu cokot ngan kudu sumpah lah kan itu kaki embung aing mah besi kawalat tiba baheula lagi aing man boro-boro boro-boro anu salah nu bener ge embung aing embung sumpah pokona mah pantang aing mah kana susumpahan sagieu deuk nyokot nu adi aing bae heuy bolon sia mah pen cacak tatanggana geus diomongkeun bolon sia mah hirup pa atuh kudu daek usaha ulah hayang ngeunahna doang ari digawe embung wayah aya masalah sia embung wayah untung sia hayang pangarepan ribet geus kitu mah pinter kodek tah mah eta mah Haji Pendi kudu dibalangkeun ka sumur pareum tah mah hebat hebat tah awas ketika Haji Pendi embungin sumpah wayab tulu haku malam yahlib binukuli batal hak Haji Pendi ku gara-gara henteu sumpah ieu teh padahal aya in hadoro wa huwa kamilun bari sempurna teu ka mamana aya di imah bari normal ieu Haji Pendi berarti teu bisa nyokot sawah warisana teu bisa kudu aya saksi kudu aya sumpah tuh kuaripan ari dadang manggis heotan jege semoga tah sakotak terus tinggal Haji Pendi kumaha kiai nu mantak Haji Pendi ieu teu datang ka hakim ka kahakiman sumpah nyana ieu berangkat ka ditu ka Kalimantan endek ngaramekeun IKN tah tiri tu nyana cicing di Kalimantan waduh cak Haji Pendi teh ieu ieu aya berita aing teh kudu nyokot warisan ngan kudu sumpah heula kakarak deuk berangkat doang Haji Pendi di ditu di Kalimantan dibeulit orai atuh ngaranna ge di leuweung aya bae wah asana pipaeun tah Haji Pendi waduh cak Haji Pendi aman anu mantak aing ka Kalimantan lantaran ieu teh nyana mah nagara daerah pang aman-amana saat datang ka poe kiamat moal kana gempa moal datang ka poe kiamat moal kana gempa ngan ku orai tereh pae Hasan Haji Pendi tuh fa in kana goiban pal majab annahu layak bidu nasiba lamun Haji Pendi posisina di Kalimantan atawa di ditu di Bandung
tetep be, berarti kan can datang ke kehakiman nyanin sumpah pal majab layak bidun nasibah jojong iya te bisa dicokot warisan te salamat can sumpah. Kuari barang menang sabulan aja pendi datang tek beda ke Jakarta di Kalimantan tek nges pincelang sukuna beak sabela dia akan orai. Duh Gusti nu ada ragu doh cak aja pendi teh ya. Ya asana lajuna ya teh ya lamun diitung-itung sawah sakotak jeung suku atupan mahalan suku geus bae nasib lah ieu mah. Tak datang ka kehakiman laju sumpah demi Allah bahwa eta sawah boga bapak kula pak idzala ujru halapa wa akhadha bi ghairi iadati sahadah ieu teu kudu ngahadirkeun saksi deui Haji Samad nu sorangan teh teu kudu geus bae tinggal datang ka kehakiman sumpah cokot sawah nu sakotak tuh kumaha kiai lamun Haji Pendi waktu keur kasusna teh emangnya nama budak keneh kakarek umur 7 tahun pakin kana sobian palmajab annahu layak bidu nasiba. Lamun memang eta teh leutik keneh kan budak leutik mah can bisa sumpah ka kehakiman. Ieu tetep can bisa dicokot tahan heula berarti ku kehakiman. Engke fa idza zala uzru halapa wa akhadha bi ghairi iadati syahada. Di mana geus leungit ka ujuranana berarti geus mulai dewasa. Ieu tinggal datang ka kehakiman sumpah cokot sawah teu kudu ngahadirkeun saksi deui. Kiai waktu keur kasus eta Haji Pendi edan beuh eta Haji Pendi teu make baju teu make calana barangna gubal gabel leumpang bae nguculuk di sisi jalan atuh sing jaroak sarwiti sarkuna sarkila praribut sieuneun ka barang Haji Pendi lalumpatan kabeh aya Haji Pendi jelema edan lalu empatan tek beka jero imangan ngintip di jandela ayah-ayah bae Masya Allah ta berarti kan laman edan iya ngarana teu bisa terus be iya pending berarti kan tahan heula babagian Haji Pendi sanggeusna dibawa ka Gorogol hei dibawa ka Gorogol kan di talian leungeuna di talian sukuna di jeksian be kuari cageur tah di mana cageur fa idza zala uzru halapa wa akhadha bi ghairi iadati syahada tinggal datang ka kehakiman laju sumpah cokot sawah teu kudu medi deui ngahadirkeun saksi teu kudu geus beres tah tinggal sumpah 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 tuh geus kuari berarti eleh tah Haji Rusdi teh ya sawah cokot sakotak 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 ku ahli waris Ibrahim. Masya Allah wallahu a'lam bishawab.